Aduh, ieu jalan alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah, nuhun pisan Pak Bupati. Sabenerna mah jalan ieu teh aduh kajet gopet. Ayeuna anggaran desa keur isip aya ayeuna goro program ieu, ya Allah Bupati nuhun pisan, Pak Kades nuhun, jajaranana program Pak Camat, OPD OPD nu aya di Kabupaten Cianjur nuhun pisan, ya Allah ieu. Hah, ieu mah luar biasa pokokna mah manfaat jang warga berkatna aya goro ieu teh. Lanjutkeun Pak, ieu manfaat pisan jang warga. Pokokna mah khususnya di Desa Sukabunga, umumnya jang Kabupaten Cianjur. Lanjutkeun pokokna mah. Tuh, tebal lagi 20 cm. Mantap pisan pokokna mah Pak Bupati. Ieu tinggal kan neplak ieu. Atuh panjang lagi 120 lho, sabar gorol teh atuh jadi 150 genep. Pokokna mah mantap pisan. Lebar ka sisi dage atuh nanti ka 4 meter kieu ketika jalan lagi mantap pisan pokokna mah. Nuhun Pak Bupati sadayana ya, nuhun sing sarehat sadayana.